Tuh. Cakar naon? Iya rek ne. Naur cai. Naur cai jam. Gimana jam? Biasa we pekerjaan anak-anak mah ulin. Daripada ulin mah. Saya cicing di dieu panas. Tangtak kerucingan arek. Ayo. Cik ajam apa tuh? Panon poe bijilna di mana? Nyaran di wetan atuh. Heeh bener. Cik ye. Ari sulusupna ka mana? Nyak kulon atuh mang. Lain salah atuh. Ka mana atuh? Lain ka kulon ya. Di mana-mana ge ka kulon. Heeh, tingali. Panon poe bijil di mana? Di wetan. Wetan. Sulu supna ka mana? Ka kulon. Lain. Tah, sulu supna ka hawu. Ka hawu, boedan.